Ih, Neng, sok kesel dah kasih kokom teh. Aduh, eta bibir meti kemenyan-menyon gitu, ngobrolkeun batur. Atuh sok atuh geura carita naon? Eta si kokom gaweana teh di Jakarta segala boga geuning. Terus, tapi eta teh sok sirik wae jeung goreng hate wae ka abdi teh. Wah, goreng hate kunaon atuh Esi? Cenah urang teh teu laku-laku pedah can kawin-kawin. Astagfirullah, si kokom teh bener ngomong gitu? Kudu dikumahakeunnya eta jelema nu sirik jeung goreng hate nu kitu teh. Yeuh Esi, mun jelema goreng hate jeung sirik mah bacakeun we ayat kursi. Bacakeun ayat kursi. Emang bisa? Bisa pakai ayat kursi. Ayatna bacakeun. Terus kursina dagorkeun kana sirahna. Ari si ini masuk kabodor. Aya wae. Gitu.